Wengi ieu urang sami-sami nitenan. Hiji tradisi anu dikantunkeun ku urang nyaeta tradisi samping jangkung gelung jujung pangsi iket festival. Kebudayaan pakaian, basis kebudayaan alam, basis kebudayaan teknologi, basis kebudayaan kemanusiaan. 44 tahun Kabupaten Purwakarta pedal, 4 tahun Simkuring mimpin Purwakarta, seueur gagasan anu diamparkeun di Kabupaten Purwakarta, dina wengi ieu urang tiasa nyubadana. Cek bahasa Indonesia menikmati alam Purwakarta ketika malam hari. Dari mulai ujung sebelah utara sampai ujung sebelah selatan, kurang tiasa kapayun insyaallah Purwakarta bakal tumbuh janten kota berbasis kuliner, kota berbasis fashion, kota berbasis sastra, kota berbasis kebudayaan anu sanesna. Kadituna Purwakarta tumbuh janten kabupaten istimewa. Kepro kanggo harapan Purwakarta masa depan. Wengi ieu urang sami-sami nitenan.
hiji tradisi anu dikantunkeun ku urang nyaeta tradisi samping jangkung gelung jujung pangsi iket festival. Samping jangkung sarta hiji tradisi anu biasa dilakonan ku ibu-ibu urang kapungkur, ku indung-undung urang baheula. Simkuring kalebet pun biang mi kapungkur sok nganggo raksukan barukat kaluhurna kahandapna nganggo samping jangkung. Samping jangkung hiji perlambang yen nonoman Sunda, wanoja Sunda, ibu-ibu Sunda mangrupikeun ibu-ibu anu perceka, ibu-ibu anu gesit, ibu-ibu anu tias biasa unggal dinten mapahna gancang, ngalengkahna panjang. Janten sanes istri nu elehan, tapi istri nu wanian, nu teuneung, nu leudeung, wantun mayunan sadaya perubahan. Janten samping jangkung lambang kegesitan kaum perempuan Jawa Barat. Gelung jucung mangrupikeun hiji lambang yen ibu-ibu Tatar Sunda tiasa nata rambutna pageuh. Janten upami gelungna dijucungkeun berarti gelungna ditalian. Kumampi gelungna ditalian berarti tukang gawe, tukang ngarenda, tukang nyulam, arsitektur, ahli taman, teras ahli desainer, rupi-rupi pakasaba nu biasa dicepeng ku kaum istri. Janten upami nyarios gender tos dikapungkur istri Sunda jan tokoh-tokoh gender kanggo perubahan masyarakat. Pangsi ngalambangkeun hiji lalaki, langit lalanang jagat, hiji jajaka anu gaduh kakuatan, hiji pangsi hartosna, lancingan anu gomrang, anu jarak ti nu taneuh kaluhurna rada luhur saluhureun memuncangan. Hartina sanggup lompat tarik, sanggup luncat jauh, sanggup naik tangkal kalapa, sanggup naik kareta, sanggup naik pesawat. Insyaallah moal soek calanana. Sabab nganggo pangsi. Teras kampret ngalambangkeun yen hawa di Jawa Barat aya panas, aya tiis, aya kampret aya dua, aya hideung aya bodas. Hideung kanggo usum hujan, bodas kanggo usum halodo. Kadituna gaduh kekuatan yen digawena teu beurang teu peuting, teu hujan teu halodo. Iket ngalambangkeun hiji pikiran anu gaduh kecerdasan, tapi diiket. Diiket artinya ditalian, dihijikan antara pikiran jeung hate, nu akhirna fokus. Fokus kadituna ngawujudkeun diri anu sareundeug saigel sabebot sapihanean. Kalimat sa kalimat persenyawaan nu ngahijikeun pikiran jeung rasa. Kadituna sadaya produk anu dilahirkeun ku urang Jawa Barat hiji produk anu didadasaran ku pikiran jeung rasa. Kecerdasan intelektual sareng kekuatan emosional dibarungku kesempurnaan spiritualitas. Ieu kasampurnaan jalma nu disebat insan kamil congo nyurup kana puhu sangkan paraning dumadi. Kadituna sadaya produk anu didamel janten produk kebudayaan nu janten warisan sejarah kanggo Indonesia masa depan. Kapungkur kantos ditulis di Bogor nu disebatna batu tulis. Naon nu dilakonan kurang kedah tiasa janten tulisan nu bisa dibaca di nu lalakon nu bakal datang. Mudah-mudahan wengi ieu lain mung saukur nembongkeun anggoan, ningalikeun bentuk awak, tapi nu paling utami ningalikeun sikap kecerdasan. Margi mapah lambang kecerdasan. Jalmi nu cerdas mapahna gancang kacida. Jalmi nu lembon mapahna biasana boyot katingaleun ku urang Eropa, katingaleun ku urang Malaysia, katingaleun ku urang Singapura. Urang Sunda teu meunang katingaleun di tukang. Aina kudu maju ka hareup, lempangna kudu gancang, gesit lir ibarat kidang kancan. Kukituna mudah-mudahan dina wengi ieu janten lambang perubahan Purwakarta, lambang kemakmuran Purwakarta, lambang ngaronjatna kabudayaan Purwakarta. Bral Sakseni samping jangkung gelung jucung pangsi iket Purwakarta Fashion Festival tibi tembian ku lagu Indung. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup semang memuncak.
agama.